Eh, atuh gerak. Gerak liar eh. Eh, nean dawegan. Kalau pengora. Wan sare we ti isuk teh. Muni kajong-jonan teh. Mandi-mandi atuh. Peceng harta. Ke mandi, salat, ngesolat, ngan dawegan, lur ketu ke kebon. Di sisi sawah aya di dinya di galengan gara kita kalana ala. Anu ngora, anu hade, anu bagus. Pokokna mah asa aya level nawa entur di dinya. Langsung sikatnya. Nah segitu ya amanat di bapak siamanya. Gerak, gerak, gerak liar, gerak liar.